lamun orang nyaritakan itu Imam Maghribi di Maroko ayah kuburan Imam Maghribi, di Yogyakarta ayah kuburan Imam Maghribi, di Pandeglang ayah kuburan Imam Maghribi, nyana-nyana kene di negara ke negara, di kota ke kota, geleng gitu maut biasa timbul deui, jadinya ngembangkan agama deui, timbul deui maut, timbul deui. Ku emang kumaha geus urang mah ulah nyaritakeun ku kumahana puguh ngajina ge ieu pinu ku uduk. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat. Ketika Kanjeng Nabi Mi'raj, aya jelema anu ayun-ayunan di handapeun aras ambo. Di handapeun aras ya mah ayun-ayunan. Malaikat Jibril naros, ya Muhammad, eh Muhammad, ente nyaho tante eta saha nu ayun-ayun? Lah, lamun hayang nyaho eta adalah salah seorang umat anjeun urang Yaman, saha ngaranana Uwais Qurni. Urang kampung Koron. Uwais Qurni mah nu aya dina Al-Qur'an teh nya nama istirahat ge da handapeun aras ayun-ayunan. Ai ente mah pan di puri. Atau di citra. Bari meuli jagong anu anting nukudah tersuk dikit bukna berem sabelah eta ayun-ayunan we istirahat maksiat urang mah umat Kangjeng ngaran Uwais Qurni aya di belahan Yaman istirahat nahandapeun aras be cek Kangjeng Nabi pohara amat mat anjeun eta mentak Kangjeng Nabi yamanat ka Sayidina Umar jeung Sayidina Ali. Umar Ali mun ka zamanan engke aya datang ka dieu ka Madinah saha hiji waliullah urang Yaman ngaranana Uwais Qurni geus mun kapanggih eta ka ente ka dinya Umar Ali ulah menta naon menta doa panghampurakeun bae ka Gusti Allah lantaran mustajabud da'wat engke bakal ye cek sina Umar cek sina Ali cirina kos kumaha engke manehanna ngagiring-giring embe jauh ti halayak rame embungin kanyahuan bahwa manehna teh waliullah engke cirina kumaha bae cirina cirina engke ente sasalaman leungeuna leuleus jadinya bakal aya tandaan eta bae gerageh tandana eta masihna Umar asal anu ngangon embe di deuleuan asal anu ngangon embe di deuleuan unggal pengangon embe di deuleuan aya kabeneran rada lain deui bangona ngangon tapi temelu kana embena embe mah embe nya namanya na kadang-kadang manehanna nama tengiuhan salat kadang-kadang manehanna nama diuk kadang-kadang lain deui bangun teu khusyu ngangon embena ah ieu kajeun kumaha ge begitu ditanya ngaran teu dek nembalan ngah begitu disumpah kakarak ilah Uwais Qurni dongeng ilah setik langsung minta doa anak minta ampurakeun bae ka Gusti Allah langsung ngadoa. Urang teh langsung nyanda ka nyahoan indit di Madinah embung ka nyahoan nya. Urang mah pon ka nyahoan hebat haju di dinya bae. Ngendong moek meuting. Urang mah di dinya bae tai wali walai dasar geus ka nyahoan indit nya na mah. Masyaallah tipe-tipe waliullah teh nu mantak aya macem-macem. Aya waliullah nu jadi raja, aya waliullah nu jadi ulama, aya waliullah nu dagang, aya waliullah nu jadi abri, aya waliullah nu jadi polisi. Aya waliullah teh anu cumplang campling ti lembur ka lembur ti kota ka kota. Geus dijelaskeun kapan patempatan-patempatan waliullah teh di Mesir tempat wali naon, di Syria tempat wali naon, di Lubnan tempat wali naon, di berbagai negara-negara teh eta teh didatangan ku wali-wali. Aya wali teh ti kampung ka kampung, ti nagara ka nagara, ti kota ka kota, tugas ti Gusti Allah. Numantek ku urang esok dihadiahan mimiti kutub hiji salawasna numantek nomor kadua imamani. Dunia dibelah dua, belah wetan jeung belah kulon. Nyana nu nyekelna nomor katilu muhtar tilu nyana mah. Nomor kaopatna ieu adalah wali teh wali kitu autad opat jumlahna wali autad mah dunia dibelah opat bagi dua bagi dua deui jadi opat eta saparapatna dieusi ku wali autad saparapatna dieusi ku wali autad opat sepanjang masa maot hiji cokot nomor kaduana nomor katilu nomor kaopat wali abdal tujuh wali abdal mah
Nah, sepanjang nama masa 7 bae lantaran poe teh aya 7 tibibiti poe Minggu, Senin, Selasa tangkap 7. Kemudian ka dituna wali teh nu jaba uropa nu sunukoba asaib dan lain-lain sebagainya. Aya rijalul gaib. Nah, yeulah anu terus dipanggil rijalul gaib. Tugas ti Gusti Allah ti kota, ti kampung ka kampung, cumplang-campling bae ngeun. Terus baiknya nabi lah perlu ke dipanggil ke negara anu. Urusannya anak ilah urusan gaib. Urusan gaib tak kos gitu. Namun tak kadang pamitan baik di keluarga anak leng tepuguh kuburan anak di mana. Kejol baik ayat tamu di kampung urang tepuguh urang mana anak. Mun ditanyakan Syekh Mubarak nu ayat di Cisoka urang mana tejau. Mun ditanyakan di Mede sah karangarana di Mede tak. Nah, eta teh kapan urang mana ti mana teu nyaho. Mun urang nyaritakeun di buyut anu keur zaman buyut baheula teu nyaho urang mana. Nah, kitulah wali-wali abdah. Urang mun nyaritakeun Syekh Mubarak, lamun urang nyaritakeun itu Imam Maghribi di Maroko aya kuburan Imam Maghribi, di Yogyakarta aya kuburan Imam Maghribi, di Pandeglang aya kuburan Imam nyana-nyana keneh. Di negara ke negara, di kota ke kota. Geleng, itu maut biasa, timbul deui. Tidinya ngembangkan agama deui, timbul deui, maut timbul deui. Ku emang kumaha? Nges urang maulah nyaritakan kukumahana, puku ngaji naga yepin uku uduk. Wah tuh nges ulah maulah kaharti, iba kercarita dunia etak. Dunia kewalian semacam gitu, numantak. Tingkatan anak. Nah, ketika jelema mulai ngaji, sanggeusna ngaji mulai suluk melalui thariqah, langsung hayang ka hakikat dibimbing, engke bakal aya penemuan-penemuan. Urang bae jalamun belajar nahu kapanggih bisa maca, lamun urang belajar nasib kapanggih nyaho kana kalimah, kapanggih ku urang. Urang belajar nulis bakal nyaho ieu teh khot Utsmani, ieu teh khot Rifqi, ieu teh khot dan berbagai khot. Ieu teh Dewani dan lain sebagainya. Kapanggih bae urang belajar maka jeung kukumage. Urang belajar bahasa Inggris atuh I love you mah bisa. Tah kapanggih bae tah urang geuari belajar fikih atuh wudu bae mah jeung salat meureunanan rapi. Ketika nanyakeun urusan muamalah tarima meuli tarima ngajual memeureun urang ge nyaho. Ketika urang ngaji ilmu mantek atuh beureun martil-martil mah boga. Kos kitu bae terus. Ketika urang ngaji bilagoh atuh meureunanan nyaho urusan-urusan muktadal hal dan lain-lain sebagainya. Nah, ketika urang ngaji ilmu thariqah bakal aya papanggihan dibere nyaho engke ku guru kade. Ke di dieu bakal sok manggihan anu ulah bebeja nya, bebeja. Mun teu ka itu boga guru makan urang kaget. Kumaha anu-anu wo. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Non, Tuan Syekh Abdul Qadir datang ke kula. Aja ku baca na. Atu iya be, jenanya ngebisikan ke kula. Abdul Qadir mana ye? Orang Bojong, ngaco kan. Iya, tepuguh guru mah. Segala Tuan Syekh Abdul Qadir, segala Syekh Syarif Hidayatullah, segala Maulana Hasanuddin. Nah, iya stop. Aya guru mah lantaran urang teh geus mengabaikan zahir kuari ngurusan batin ti mimiti kalbu jeung sirna datang ka ruhani nu diurusan geus ieu awak zahir geus lasa leumpang-leumpangna kumaha ayana bae teu pati diurusan sebab roh nu kurang diurusan kuari mah ketika urang ngurusan roh atau bakal kapanggih jeung roh. Urang kuari urusanana DPR kapanggih jeung DPR. Urang kuari jadi intel kapanggih jeung intel deui. Urang kuari urang jadi polisi kapanggih jeung baris polisi deui sebab aya kantorna. Urang jadi santri kapanggih jeung para santri deui sebab aya markasna. Nah, urang kuari ngurusan roh teh bakal kapanggih jeung urang. Tuh, beki luhur. Mulai mimiti roh kuntil anak. Siaya lantaran ngurusan roh, lamun datang ka dinya ta roh teh. Bakalna roh teh ya, betah, tanya. Ya lelembutan, ya kapanggih gera jeng anu didinya ta bakalna. Aya cobaan. Ya, nah ya ulah bebeja kasasa kecuali ka aing guru sia.
Ayo, kosa satu menang bebeja. Kecuali ka guruna. Guruna geus leuwih nyaho deui lantaran urut perjalanan guru. Impian-impian ge nyahoeun lantaran urut perjalanan guru. Mentak murid datang ka dinya, seuri bae guru teh. Memeh ngomongnya neng geus carita, seger penting impinya ka panghejengan. Ji. Muhun. Aja sia anunya. Geus sudah loba omong teruskeun. Murid kaget, kok bisa nyaho ka ngimpi? Pan ngimpi mah urusan antara urusan HS. Urusan sare ruhani. Sebab guru geus aya di luhur. Nyana datang ka dinya, ka nyahoan. Mulai terus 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 naik diarahkeun kieu kieu kieu. Nah, engke mah kapan bentak teh bentak teu pegel, teu tunduh. Lantaran geus diurus rohani, urang nu mantak kuari tunduh bae rohanina teu diurus, ngurusan awak asal sebeuh bae beuteung, dahar nginum tunduh. Asal dahar nginum tunduh. Ruhani na teh diurusan ku urang, pegeleun ruhani teh. Nu mantak keur ngaji ge tunduh bae. Bila perlu hees. Keur ngaji ge teu aya isin nya mah terus bae hees bae. Hees bae lah geus sok kitu, geus aing mah teu kitu bae. Tapi lamun diurusan mah ruh, ruh kan ngomong ka awak. Dah, sia deui bae. Cakro asal dahar betul, tuh yang sia kan tama, aing mencan kan, sia mah geus dahar, geus nginum, ngarokok, tama kan urusan sia, aing jadi urusan ku sia, ngaji Quran teu, maca zikir teu, maca solawat teu, roh marah, roh marah, nu mantak marah, urang keur urusan roh, aing ente mah roh teu marah jadi urusan, roh teh teu marah, geus bae roh mah teu tenang-tenang wae. Paling ngecak roh teh aing malah minuh kana raka bae jeung sia. Teu ngomong tapi ketika urang ngurusan roh ngomong. Sing sabanding atuh cak roh teh aing maca Quran ayat 2 ayat, aya dahar mah 2 piring. Eta ngaranna teh saimbang, imbangi atuh mun dahar 2 piring atuh ayahna 2 jus 3 jus mah. Terus diurusan, kurang diurusan kan bekita. Maca Quran, sholawat, zikir bekita. Lantaran orang sering urusan roh, poho karena zohir. Dahar, nges, tepati melu. Nginum, tepati melu, sahayu. Nah, teger, roh teh teger. Mulai kuari embung, embung poho kagusi Allah. Per menit, per jam, per detik. Lantaran lazat. Ngeunah jasa roh teh atuh kapanggih ngeunahna kuari mah zikir ka Allah tafakur ka Allah merokobah ka lantaran diurusan ku urang. Nah sanggeus ka urang diurusan terus ngeunah-ngeunah kan guru nyahoeun. Sageus nyahoeun engke bakalna mun geus datang ka dinya tah sok kapanggih jeung anu ngimpi ge bakalna kapanggih jeung impian anu impian nyahoeun. Urang ngurusan roh. Roh itu kan kakalayangan. Roh wali kakalayangan, roh nabi kakalayangan, para anbiya teh kakalayangan lain kangjing nabi urang bae. Loba waliullah anu kapanggi eta sih keur marhabat teh aya roh-roh anu ngan henteu nyaho. Engke aya nu ngabejaan itu nabi anu, itu nabi anu, itu nabi anu. Tah, nu mantak kapanggi bae kunu kasurupan. Kapanggi jeung nabi Adam. Oh, budak kohara amat tah si jelema. Sia kata si mana ya, liwat ke kuburan kadinya, jam sabaraha, jam 11:30 tang hari, aju, waduh, ayah Nabi Musa, wah, ya budak, talian abek, dah, iya gara, ada kasurupan lo kos gitu, mata ngaji kos gitu ya, loba, lamun kurang dipokuskan, ngaji hikam, ngaji iya, atau ujung-ujungnya ngahaneng, bekos etat ya, ngahaneng, jenis roh, ngalayang roh. Tuh, kosong diurus ente, tapi jangan narima. Karena wejangan, iya kosong. Sup, iblis, plek. Siatnya, aing, anu ngegegeh Banten. Saha, Hasanuddin. Kurang mana, Serang. Oh, iya nuaya di awal kata, Hasanuddin, Serang. Maulana Hasanuddin apa Hasanuddin? Bula loba ngomong siapa aing mah Hasanuddin bae. Mulai. Geus pencet teh di bakos ge mah. Pencet teh hese di kaluarkeunana. Tuh, beda antara ahli thariqah
Nah, kulantaran tarikoh makos kitu geur carita ieu kapanggilan. Ah, di dunia eta. Lamun datang ka dinya urang ngobrol lah arwah, ngobrol jeung urang. Jadi hese nyaritakeun atawa eta ge lamun dibere ku Allah mun teu mah teu bae. Aya nu dibere nu teu tetep, teu datang ka dinya. Mun teu kula kaget. Lamun carita Habib Lutfi, carita baheula Habib Usman, carita baheula Habib Ja'far. Eta kos karari itu nyana mata kos nu ngobrol jeung saha kos jahat alamna keur aya di alam eta. Henteu selalu kitu nyana ge. Naik deuing ke leuk. Setika nyana geus aya di makom eta, nah derajat eta ayana di dinya. Ketika naik deui ayana di dieu. Ketika naik deui aya di dieu. Beda-beda tuh. Urang kuari jadi lurah kapanggihna jeung rakyat. Jeung lurah deui urang naik kuari jadi camat kapanggihna mulai jeung PNS-PNS di kabupaten. Urang kuari jadi bupati atuh urang ge aya undangan ka gubernuran lantaran instruksi engke ti provinsi. Ketika urang jadi gubernur atuh menteri lantaran ka instruksi ti menteri. Ketika urang jadi menteri presiden langsung instruksi anu. Ketika urang jadi presiden mere instruksi kutub ngaranna ieu keur cerita dunia nyata. Di dunia kewalian ge model kos karir. Nah, ieu mah keur cerita wa zalika dunu danin patadalla fakana qaba qausani awan geus paizar tafal aina wallahu alamissawab.